Di suatu pagi, keluarga Narti dan Toyib, Toyib selaku kepala rumah tangga, berpamitan kepada istrinya untuk mencari kayu bakar beserta temannya. Akang bade ngalala suluhnya jeung si Adnan. Setelah istrinya bertanya kepada suaminya, ternyata tujuan untuk mencari kayu bakar itu adalah tempat yang sangat menyeramkan. Konon tempat itu banyak dihuni oleh makhluk-makhluk halus. Tapi Toyib tak menghiraukan itu dan berpamitan untuk tetap berangkat ke sana. Kang, nah, Kang teh bade ngala suluh wae. Nya, yuk sareng Kang Toyib bade ngala suluh. Eta we canak si Suheda abi canak bade ieu heula bade ngabuat heula di sesi. Nya atuh. Sareng Suhe. Adnan pun berpamitan kepada istrinya Kokom untuk mencari kayu bakar beserta temannya, yaitu Toyib. Kade talingakeun nya si Suhe. Mak, minta duit rek ulin. Ieu jasa menyung. Ieu mah sok. Ulin ka mana? Itu ka ditu ka kaler katan si Suhe. Nya atuh. Hah? Ayo. Mana? Ngala suluh. Nah. Itu mang. Toyib pun bertanya kepada Adnan bahwa apa benar tempat yang mereka tuju itu berhantu, dihuni oleh banyak makhluk halus. Adnan pun berdalih bahwa mereka tidak akan pulang lebih dari jam 4 sore. TK ditu ka kebon ngala suluh. Hayang ngilu atuh Kang. Ulah budak mah. Naon si Suhe ge ngilu. Ketika di perjalanan, Dati pun melihat ayahnya mau berangkat untuk mencari kayu bakar. Dia mau ikut kepada ayahnya, dan ayahnya pun mengajak. Narti keur naon? Ceu ka mana tuh subuh keneh deh ka mana isuk-isuk keneh. Katan Cesi ngabuat. Si Suhe cek. Tuh ka bapana ngala suluh. Wah, mah kalegok. Nu di ditu teh banyak hantu. Ya bari si Suhe dibawa deui ah. Alah, Ceu, untung papenak. Iya, Ceu, hampuranya abi teh bade di ngabedokeun dibuat teh ya. Nah, aku naon, Ceu? Itu bade nya kalau dibawa kalegok ku bapana. Nah, atuh becina dibawa nyaho kalau kalegok mah aringis, Ceu. Nah, pantesan Ceu tadi papangina itu barudak bet ngarilu. Ngomong nama Ceu barudak leutik ah aringis, Ceu. Hayo atuh Ceu ah rusuh. Heuh jiga tuh. Bejakeun ka Ceu Narti bisi karunya Ceu bisi neangan. Lah, heueuh Ceu, kayak atuh urang bejakeun heula. Setelah Kokom tahu bahwa anak-anak mereka diajak oleh bapaknya, ayo buru, asli, Kokom asli. Ayo tuh, dan Narti pun segera untuk mengejar mereka, membawa anaknya kembali pulang. Namun mereka sudah duluan sampai di hutan dan segera bergegas untuk mencari kayu bakar. Nya mang. Di dari He he hayu urang urang ulin ka ditu. Adnan dan Toyib pun berpesan kepada dua anaknya agar tidak jauh-jauh main dari tempat mereka mencari kayu bakar. Namun pesan kedua orang tua mereka itu dihiraukan. Dan ketika mereka Ah, moal pira di dinya jauh-jauh teuing. Mereka menjauh dan sangat menjauh dari tempat kedua orang tuanya. Sehingga mereka pun kebingungan dan Mereka pun menemukan tempat hujan deras pun turun dan mereka Suhe, pun mencari nah jigana itu aya ieu mah Suhe. Berteduh. Hayu burung ngiluan kabur hujan. Berteduh di salah satu tempat yang sangat amat menyeramkan, pabrik yang sudah lama tidak beroperasi dan hanya terdapat satu rumah yang ada di kawasan itu. Alah Suhe. Misieun kieu bari keueung nya. Aduh Suhe ngiluan heula. Jauh jauh jauh. Bahaya Suhe, tenang urang mah da wanian. Ayo Suhe buru Suhe kaburu kahujanan. Alas nah Suhe aya imah. Hayu miuhan.